Geus lempengna ngomong mah eta munafikin teh kulantaran di dunia nang tangan bae ka Kangjeng Nabi, pagawean teh nang tangan ka Kangjeng Nabi, selalu kontra bae jeung Kangjeng Nabi. Pagaweanana nya nama pagawean anu pinarakaeun bae atuh. Engkena ieu munafikin mah engkena dedeh. Lain deui kan. Tadi tah obar kan. Lantaran munafikin mah boga pagawean teh selalu berbeda bae jeung Kangjeng Nabi. Sedengkeun Kangjeng Nabi mah ieu teh ngajakan ka akhirat atuh meureunannya nama ngajakan ka neraka dunungan. Kudu dicarekan awak urang. Sia mah munafik berarti sia mah awak. Dibere umur lain pake ka Gusti Allah, dibere sehat lain pake ka Gusti Allah, jae ge munafik dukos kitu mah. Munafik dukos kitu farihal mukhallafuna bimaqadihim, bunga seseriannya nama di tempatna teu daek berjuang, bakarihu ayu jahidu, embungeun nama berjuang. Da ieu keur carita zaman Kangjeng Nabi diajak perang embungeun ku ari mah urang bae ieu zaman urang. Urang teh bungah tah henteu mun diajak berjuang agama di zaman urang, berjuang di zaman urang naon? Atuh ieu bae heulanan awak urang nu babari teu kudu make modal berjuangkeun salat 5 waktu berjamaah. Mun teu berjamaah ieu aya naon awak teu daek berjamaah ieu. Teu daek berjamaah eueuh nu dianggap ku ari teh urang anu nganggap hebat urang tah eta geus salah. Geus salah, hebat menang tapi ngarasa hebat bahaya. Ieu nu paling bahaya ge, ngarasa hebat. Eueuh nu dikolotkeun ku aing, eueuh nu dideuleuh ku aing. Geus aing mah kajeun mun parid bae sorangan. Tah eta geus bahaya tah kos kitu teh berjamaah syiar teh. Berjamaah teh syiar. Henteu cenah aing mah make perjalanan wali belkok sia. Wali-wali sia. Berjamaah. Mun henteu berjamaah tanya. Awak sia si kudu teu daek berjamaah masjid dampe imamna aya haju sakitu mah tegep tapi sia teu daek gah embung aing mah kaganggu urusan aing cek nya teh pan aing loba kegiatan tah eta nafsu nu kos kitu nafsu teh nu kos kitu teh deuk iraha teh sakedeung deui cabut umur selesai perjuangkeun urang berjuang teh syiar-syiar agama atuh perjuangkeun ku urang teh ayo di lembur urang teh mun urang geus teu daek berarti ieu urang kaasupan ku penyakit munafik. Masyaallah kan berjuang agama lamun lain ahli Allah moal kuat sebab naon kabita bae ku pamere kabita bae jeung kabongbrong ku dunia tapi lamun lillahi taala malah ngaluarkeun berjuang teh lain dibere tah ieu kiai teh lamun ceramah kan kudu dibere bae da dibere pan teh ceramah eta kos kitu kiai bensin pan oh wajar jana mah ceramah nu teu ceramah yang dibere wae aduh eta mah goblok bin tolol bin bloon bin oplo ya munafik kita munafik kok situ dah ngahili dan dalam la tanfiru fil hari ulah eta keur baheula zaman Kangjeng kebelah dina zaman sahabat zaman teh zaman urang ge ngaulah-ulah mentek lamun lain ahli Allah mal kuat sebab aya pandangan luar Allah mentek nu dihajarna ilmu tasawuf nu dihajar teh ilmu tasawuf mimiti Iqbal ngahajar tasawuf terus kebelah dia ngahajar tasawuf sebab naon ahli tasawuf anu kararuat berjuang ngaleungitkeun muatan lillah tasawuf lah nu dihajar anu tidak rasional lah masa ibadah teh pakai perasaan tidak rasional lihat Kangjeng Nabi ini ada hadisnya ini ayatnya
kikituan dihajar terus, tapi makin dihajar tasawuf makin muncul. Malah kita namanya nama teh jahuna naon. Berbagai ulama modern ngahajar tasawuf di Indonesia teu kudu dicaritakeun ngaran-ngaranna. Malah nyana anu hancur-hancuran. Sebab ieu ahli tasawuf ieu anu getol jasa berjuangna tanpa pamrih militan. Nyana mah teu hayang dibere hiji Allah. Sakitu betah urang lamun geus kos kitu karak ieu lain Pak. Dibabawakan ku bupati. Ya ceramah tadi bawa ku bupati teh ceramah. Bawa ku gubernur teh kiai musiman nu kos kitu ngaranna. Salah teh kiai henteu, maksudna teh bener eta mah. Kiai. Har tidak jang negakeun agama nu sabener-bener nama moal bisa ku jelema-jelema nu kos ka ditu sebab aya kepentingan luar agama. Anu teger mah hiji we. Sabodo aing mah hiji beng neangan ridho Allah lillah. Teu hayang diagungkeun, teu hayang dimuliakeun, teu hayang dibere, teu hayang hiji be Allah. Diaromongkeun sadaekna sia ngomongkeun, engke geus sia katulah ku Gusti Allah sorangan. Jelema nu keur ka Allah diomongkeun tungguan. Moal koto. Sia nu kituna. Moal beda. Ieu nu urang ngadenge mana sih Jawa Timur nu lilahna, mana sih Jawa Tengah nu lilahna. Ya cak jana lillah mah urusan hate beres bener omongkeun ku sia langkah sia ku hate tante hate teh aya haseupna ka mana arahna teh ayo ahli Allah omongkeun ku sia ulah nu hirup keneh nu geus paeh ngomongkeun sia ka Maulana Hasanuddin omongkeun moal kebal sia jadi cak-cak sia omongkeun sia ta Habib Lutfi ku sia omongkeun sia moal kebal sia urang ngomongkeun Gus Dur bae ngomongkeun Gus Dur ala lajur jelema kabeh asal ngomongkeun Gus Dur teu kebal tak beres nyana mah biasa bae teu nyangun acan ahli Allah lamun diomongkeun awas man adzalli waliyan faqad adzantu bil haram jelema ngomongkeun wali aing sarua jeung ngalawan ka aing cak Allah tungguan parang salah tah ieu munafik hiji nyengserikeun ka Kangjeng Nabi nyengserikeun ka rombongan mukminin anu berangkat perang beserta Kangjeng Nabi lantaran saat paila jeung musim gugur panas anu luar biasa nya nambah seserian nyengserikeun bunga ku ditinggalkeun anak munafik. Nomor kaduana loba jasa loba pisan para sahabat anu memperjuangkeun agama teh mere hartana segala rupana bentuk hewan, bentuk makanan, bentuk uang, emas, perak, masya Allah dibikin, dikerahkan jang jihad fisabilillah bi amwalihim wa anfusihim. Justru munafik mah wa karihu ayujahidu bi amwalihim wa anfusihim fisabilillah. Ngomongna mukminin neruskeun ucapan Kangjeng tidak mau tahu paila atau panas kita berangkat paeh syahid urang tinggal salengkah deui menuju Tabuk berarti menuju surga. Sahabat ngaromona geus kitu kadeleuna urang teh keur ngalengkah menuju Tabuk padahal menuju surga Firdaus. Sahabat teh ngomong geus kitu dedeleuan urang lantaran urang masih di dunia berangkat teh lengkah-lengkah urang menuju Tabuk tetapi aslina menuju surga. Tapi munafik ngomong wa qaulul la tanfiru fil hari panas blon panas ulah berangkat panas ya nyiksa awak sia. Tapi sahabat teh ke Bandung berangkat beserta Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cek Kangjeng Nabi qulna jahannam asyaddu harra
Gusti Allah kul bejakeun Muhammad eta munafikin ngomong panas. Emang bener keur panas tapi naru jahannam asyaddu harra. Panasna neraka jahanam leuwih sangat, leuwih dahsyat, leuwih parah tibatan panasna tabu. Kuari karasa panas, perang, paeh, surga, nikmat seserian. Tapi nyana kuari ngarasakeun panas, nyana teu milu perang seserian, sakedeung deui di kulub di neraka jahanam leuwih panas. Ya Allah ya Rabbi, urang kuari panas. Urang panas kuari neulean jam bae kieu. Liwat tamual ye. Geus kieu bae nyana, tadi ngauduk setengah piring doang ye. Geus kieu bae panas, geus kikipas nyana. Tah, aya bae nu nganasehatan di itu ulah ngaji, panas. Panas urang teh kan butuh kesehatan, panas eta mah kan teu bagus. Korenganan bejakeun kanyanan naru jahannam asyaddu harra panasna jahanam da sia di imah bae leuwih sangat tibatan panas dari majelis. Ye, di majelis mah panas ge lah sakedeung. Sakedeung di majelis mah kieu eta. Tapi ieu parah mah cenah kieu panas hate kumaha mah ieu. Hate panas cenah ieu. Teu mah di ASEAN ge panas bae. Panas bae teman di ASEAN ge ku urang panas bae. Ye, tapi lamun urang manteng ka Gusti Allah, manteng ka Gusti Allah. Urang misalnya ibadah ngaji, salat, zikir, baca Quran, panas, teu ngarasa. Panas mah panas bae alhamdulillah. Gusti abdi dibere keluar kesang, ieu kesang teh jadi saksi. Engke di akhirat teh cak kesang teh ya Allah ya Rabbi teu ridho abdi lamun jelema eta dikanarakakeun sebab nyana tengah peuting maca Quran kesangan abdi saksina. Masya Allah saha anu kituna. Masya Allah kos nyana bae. Boro-boro maca Quran kesangan buku tiis make AC ge heuh aya bae. Kakara gede baca auzubillahi minasyaitonir rajim. Make AC atau make kipas. Geus ngeunaheun jasa. Kopi aya. Rokok aya. Ngeunaheun. Geus tinggal husuna bae maca Quran ye. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Quran. Wal Quran lagi min kalam al-muzayyin surat. Sadaqallahu iraha berjuangna iraha henteu kieu sia goblok awak ja Aisyah nonton TV mah berjam-jam kuat ja sia urusan dunia mah berjam-jam kuat ngobrol sia berjam-jam kuat main catur sia berjam-jam ge kuat sababar ajang sia kuat coba ieu paksakeun maca Quran sia tolol goblok carekan awak urang bawakeun golok kieu katarangkeun ieu ku aing dia lain maca Quran tungtungna mah nyarekan awak we lah. Tah karak mun bisa nyarekan awak hebat jelema mah. Eta gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas. Tereng geus anta mah tuh. Tamat cak majikan amal kebal deui sadaqallah ye. Atuh kalau birabbin nas. Birabbin ada. Majikan ngadayekeun we. Ilahin nas min syarri wa taqulu make Quran ka. Geus talar tah mah. Misalnya wasal khannas alladzi wasbi sudurina jinnatu wa sadaqatu bener teh jauh disangkaan kula atuh naon artina eta kopi ka kula teh bener teu kudu make kopi kula ngomong sia geus porosotkeun calana cak pamajikanna paingan maksudna eta meureun aduh loba omong geus aya polisi. Kayak orang ditangkap deh. Oh kan. Untung nama. Masya Allah kari. Awak tuh pernah diperjuangkan ku urang. Perjuangkan nafsu orang. Sekali, 2 kali, 3 kali, 4 kali terus perjuangkan. Tadi itu bakal ngeunah. Urang ka berangan saya itu ya Allah nalangsat. Masya Allah.
moal balik deui waktu teh ka tukang teh eta kosong teu pake ibadah ka Gusti Allah. Ya Allah, sabaraha tahun orang mengisi hirup dikosong-kosongkeun moal balik deui ka tukang. Tinggal nu kahareup tah para solihin teh ceurik nyeung ceurikan lamun katinggaleun lewat datang ka subuh teu hudang tadi moal balik deui kan waktu eta kosong pake sare. Batur mah geus datang ka dinya nyeung ceurikan teh. Geus lain nyeung ceurikan dosa deui nyeung ceurikan waktu kaliwat. Urang mah subuh qodoan geus seuseurean. Qodoan Allahu akbar. Aya anak dek Allah mahdinina kan kieu ai sorangan mah nyana ge pal-palan. Lantaran aya anak liwat di handap. Aduh, anak dah ngintip deui ongko. Mah, bapak kok sholatnya begini? Tah, aja teu nalangsa. Lamun hayang nyaho tah pangkat solihin mah tinggalin tahajud bae teh kalewatan datang ka subuhna mencan karak tahrim doang geus ngalengis ceurik lain yang ceurikan dosa eta waktu tah kaliwat masyaallah kosong jaknya aduh mun ditegor ke di hareupeun Allah sia eta pon pake sare kunaon nu mantak sare lelap tah ditanyakeun nu mantak lelap sare berarti kan awalna kunaon mun barang dahar naon mun boga masalah naon dituntut terus ka dinya. Ceri para solihin urang pernah henteu pernah pan urang ya Allah ya Rabb urang mancan nyorang kesangan ibadah teh can nyorang nu mantak di masjid di majelis make ieu ge asup ulah kesangan jasa ulah awak urang teh ibadah ulah kesangan tapi kan main catur mah ngitung kesang ngitung teu gitu tapi ibadah maka karena Allah sholli sholatan kamilatan wa sallu salaman tam ngaraneuheunnya ibadah kieu kesangan cek nya sholli sholatan kamilatan wa sallu pindah keluar aya tiis cek nya angin Allah sholli sholatan kamilatan tah di dieu mah tiis sholli sholatan kamilatan di jerok kesangan di luar katiisan dikira benerna tolol awak berat kudu dicarekan awak kurang siapa munafik berarti siapa awak dibere umur lain pakai ka Gusti Allah dibere sehat lain pakai ka Gusti Allah jae ge munafik dukos kitu mah munafik dukos kitu farihal mukhallafuna bi maq'adihim bunga seserian nya nama di tempatna teu daek berjuang Lekarihu ayu jahidu embungan nama berjuang nah ieu keur carita zaman Kangjeng Nabi diajak perang embungan ku ari mah urang bae ieu zaman urang teh bungah tah henteu mun diajak berjuang agama di zaman urang berjuang di zaman urang naon atuh ieu bae heulanan awak urang nu babari teu kudu make modal berjuangkeun salat 5 waktu berjamaah mun teu berjamaah ieu aya naon awak teu daek berjamaah ieu teu daek berjamaah eueuh nu dianggap ku ari teh urang anu nganggap hebat urang tah eta geus salah hebat menang tapi ngarasa hebat bahaya ieu nu paling bahaya ge ngarasa hebat eueuh nu dikolotkeun ku aing eueuh nu dideuleuh ku aing geus aing mah kajian mun parid bae sorangan tah eta geus bahaya tah kos kitu teh berjamaah syiar berjamaah teh syiar henteu cenah aing mah make perjalanan wali belkok sia wali sia berjamaah mun henteu berjamaah tanya awak sia sih kudu henteu daek berjamaah masjid dampe imamna aya haju sakitu mah tegep tapi sia teu daek embung aing mah kaganggu urusan aing cek nya teh pan aing loba kegiatan tah eta nafsu nu kos kitu nafsu teh nu kos kitu teh deuk iraha teh sakedeung deui cabut umur selesai perjuangkeun urang berjuang teh syiar agama atuh perjuangkeun ku urang teh ayo di lembur urang teh mun urang geus teu daek berarti ieu urang kaasupan ku penyakit munafik masyaallah kan
Mentek ulama kataji di pesantren Banjar teh lain naon di pesantren Banjar eta ku hebat ayah nyin pondok pesantren kemudian ieu masjid sekelilingna anak-anak incu waya salat ka masjid. Masya Allah tah di Banjar teh datang ka kuari istimewana waya salat ka masjid kabeh nu imam rawatibna hiji geus lamun kaburu atuh berjamaah teu kaburu tetep ka masjid salat jam sabaraha tilok salat di imah di masjid tah ngahirupkeun kos kitu tah hese jasa urang mah ieu pondok pesantren teh Pasalia di ditu pondok pesantren Pasalia geus masing-masing. Komo nu lain pondok pesantren mah di lembur nah salat bersama bae ka Allah di masjid ka Allah di ka Allah ngadalil soekeun habak teh sungutna ngadalilnya nah di masjid ka Allah di dieu ka Allah salat bae ka Allah tah nah, iya biang munafik nu kos kieu ieu ka masjid babdag boga anakna kan nanyakeun abah ka mana berjamaah saregepkan kadengena Masya Allah engke kebal anak lagi nuturkeun bantah wari mah anakna geus direkeun ka masjid sia ka masjid abah ge tilo dek ngomong naon coba abah na yo dek ngomong naon geus pareum teh dipareuman ku urang sorangan ieu aya titik-titik munafikan saeutik di jero qalbu urang farihal mukhallafuna bimaq'adihim khilaf Rasulillah wa karihu ayjahidu bi abwalihim wa anfusihim fisabilillah. Memeh ngajured memeh kholwah dideuleu sehari-harina ieu teh kos tali tak encan kos tali teh diliwatkeun ka dieu ditalikeun ka dieu daekeun atuh berjamaah ge masih ngabageun keneh kos besi atuh kan kudu kos tali ditalikeun ka dieu dicanggereudkeun ka dieu daek oh karak di kholwah hari kamu ngabageun keneh bae mah besina ge ieu mah besi ulil absor ulil ese ya kari teh iyalah munafik ngomong latan biru berangkat bilari gol pejakeun Muhammad kepada munafik naru jahannam asyaddu harra neraka jahanam leuwih dahsyat panasna nah wari urang jangan nasehatan urang awak panas emang ngaji tapi jahanam lebih panas jangan nasehatan urang awak panas emang ge mere duit teh yang jariah tapi neraka jahanam lebih panas oh cak pa awewe awak dicandung teh panas emang ge tapi jahanam lebih panas tak kudu cara pemajikan ayah teh abajal tadi asana ieu mah baralik di tawaran kabehan kaji tadi ngaji kadenge kiai aya pemajikan ayah menawarannya besi ka haji dikawin deui kula ge nuturkeun bae lah pokona mah kasurahan kiai tadi neng ridho balik siapa kok kakak mah bangun hayang teh gitu henteu sih tadi bangun merangkak itu aing mah nanya ge sia lamun aing ka WD bang sia deuk balik apa deuk cicing WD baliklah geus atulah kos kitu mah tawaran Allah tah nar jahannam asyaddu harra kitu ge law kanu yafqahun lamun nyana nyarahun bahwa neraka jahanam leuwih sangat panas leuwih dahsyat panas leuwih pohara panasna mata kholapu moal katinggalkeun moal ditinggalkeun moal ninggalkeun mana pasti berangkat lamun nyahoeun neraka jahanam leuwih dahsyat panasna pasti berangkat kos kuari bae urang lamun nyahoeun bahwa neraka jahanam teh jang meuleum nu kredit jang moal ngredit urang mun nyaho urang bahwa neraka jahanam leuwih dahsyat jang moal nyokot duit bank moal kajeun kumaha ge bank tah bunga-bunga lain bank nah lamun nyahoeun bahwa ngabohong eta jahanam jamual ngabohong mun nyahoeun nipu teh jahanam panas atuh jamual ngabohong kulantaran teh nyaho pajar teh teu panas atuh dilakukeun mulai ti ayeuna nasehatan awak urang masyaallah eueuh anu bisa nganasehatan polisi moal bisa dinasehatan ku kiai maningan nasehatan sorangan abri moal bisa dinasehatan ku kiai ku maningan nasehatan sorangan janya nama ceuli na ge geus lain ceuli pengajian
Jadi nama geus ceulit trit. Siap dan. Ku kiai mah teh kiai ieu loba omong bawel. Kajen tapi nasihatan ku sorangan teu bisa dinasihatan ku janjana ge loba nu salat, loba nu iman. Nah, DPR geus bisa dinasihatan ku kiai. Geus kiai mah anggap bae eta mah. Nu edan. Sia bae nganasihatan sorangan lamun geus ka kiai nganggap nu edan, masalah geus kiai anggap ku sia jelema gila, jelema edan, tapi nasihatan awak sia. Sakedeung deui sia bakal modar sarua bae. Paeh ka neraka. Bupati geus teu bisa dinasihatan, pejabat teu bisa dinasihatan ku kiai, lantaran kiaina diberean bae. Dah dia mah mau juga atuh ya ngasihatan dia dikasih uang sama gua. Kagak dikasih uang mah ya kagak, geus teu narima kana nasihatna lantaran nyana merean bae. Geus lalagaan, akhirnya teu didengekeun kajen geus, tapi nasihatan awak sorangan ku sia bakal modar sarua bae. Dalam urang geus bisa nganasihatan sorangan geus teu perlu kiai. Ieu bekuari urang nganasihatan ieu mah lalagaan ieu. Ieu ngaji teh keur lalagaan ieu mah anggap hiburan topeng lah. Anggap topeng lah monyetan doang. Monyetnya dihandap. Anggap dah. Tapi geus ieu mah kajen dianggap topeng monyet ge. Ngan balik mah nasihatan sorangan geura. Nasihatan ku sorangan teu bisa ka nasihatan ku kiai, nasihatan sorangan. Kiai lamun geus bisa nganasihatan sorangan bakal hebat geura. Sebab kiai loba hasud jasa, loba jasa kiai mah nu hasud anu nasihatan awak sorangan. Sebab kiai mah geus teu bisa dinasihatan ku kiai deui. Ngadengekeun meja kaing mah teu bagus kiai tah. Dengekeun ye mana bisa ngomong doang. Ngomong deui. Sia ngomong doang. Geus kajen geus kiai teu bisa nasihatan ku sorangan. Awak sia teh dititipan ku Gusti Allah teh ilmu kadahanan jang batur jang sorangan geus datang ka mana sia ngamalkeun ilmu titipan Allah. Ayo melalui kabisa-kabisa sia anu dititipkeun ye ku Gusti Allah ka sia awak geus datang ka mana batur mah tuh ayah Banjar datang ka maot memperjuangkeun agama teh magahan ngaji mama sempur masyaallah. Ya Allah ya Rabbi. Tuh Mama Satibi, tuh Mama Nahrawi, Mama Oco, Mama Ajengan Imam Keresek datang ka maot nya nama memperjuangkeun agama teh. Ai sia kunaon haju memperjuangkeun Golkar. Ya sia awak ya awak. Awas sia kuai dipeupeuh ku kayu Golkar sia kuai. Hah? Nasehatan nu bisa nganasehatan ya batur mah malah jeung seurikeun. Nasehatan ilmu teh nu bagus mah jangan nasehatan diri sorangan. Nu mantak dizarahan ge Mama Sempur dizarahan, Mama Bakri ngaranna itu Mama Satibi teu eureun-eureun dizarahan, tuh Mama kitu Mama Nahrawi di teu eureun-eureun dizarahan, Mama Oco jeung sajaban. Eta teh kapan meureun aya sinar. Nah sia awak ye mun urang jadi kiai. Sia lamun paes anu ngajarahan. Ngomong deui emang sia hayang dizarahan. Yang dizarahan maksudnya berarti hayang wali meureun hayang mulia goblok si awak. Atuh teu anak-anak ya urang nu ngajarahan. Wasiatan ka anak. Wasiatan ka anak. Nah ka dieu. Abah mun paes ajarannya teu hayang. Ya berarti. Emang kudu diplit, apa plit? Berarti kan urang teh henteu bisa ngancebkeun pangaruh ilmu ka anak. Eta nu mantak dizarahan ge ulama-ulama bisa nembus ke jero hate. Bisa nembus ke jero hate. Komo mun aya waliullah mah kan bisa komunikasi. Aya nu sok urang dihadiahan Imam Badawi. Imam Ahmad Kabirur Rifai, Imam Badawi tah sakurun tah. Begitu Imam Badawi maot kan Imam Rifai kan kadinya ziarah. Begitu ziarah, assalamualaikum ya Imam Badawi. Badawi teh Habib kan itu mah. Terus we baca hadiah. Nah, nyana boga masalah isuk. Lain isuk dina tahun ieu endeu ka Mekah. Maksudna minta petunjuk istikharah ka Gusti Allah encan aya petunjuk bae. Ieu melalui ziarah ka Imam Badawi. Nyana ziarah di jero hate, ieu di jero hate
ieu minta petunjuk endeu ka Mekah beres amin amin alhamdulillahirabbil alamin henteu ngomong teu naon suara di jero kuburan ya Ahmad Kabirur Rifai besi ka Mekah bae insyaallah tahun ieu aman salamet eueuh nanaon geus geura ka Mekah nyana ngahulang we kieu bae suara di jero kuburan buat kakadenge ya Allah ya Rabbi cak kada isi iman badawi pohara amat pohara jasa tak kadenge iman lain ku perasaan tapi ku celi ieu di tukang murid-muridna Aisyah tadi ngadenge mama Masya Allah datang ka kos kitu teu karomah nu mantap urang di hadiahan bae Imam Badawi di hadiahan Imam Ahmad Kabir Rifai di hadiah tah dibuktinan mantap Imam Syaroni zarah kadinya anu ngarang Mizan Syaroni teh zarah kadinya ku hebat-hebat karomah di jero hatena nyaho coba zarah ya ka dieu ye coba cenah lamun boga masalah langsung dijawab aya suara di imahna teh boga rencana kos kitu teh dina hate Assalamualaikum ya Badawi beres encan ingkah hei Syaroni masalah nu di kitab anu nu kumaneh dipake kabingung teh eta jawabanana ieu sakiala burikak bulu aing mah dijawab langsung di dinya kakarak di dinya mah percaya jasa langsung endek di hadiahan bae setiap salat kula dek hadiahan ka Imam Badawi nah ieu eta bukti si ieu kan cara langsung dijawab eta mah dunia luar tah nu ngajawab eta mah gaib luar tah mah Masya Allah tah Imam Badawi lain lalagaan kunaon eta aya nu nanyakeun tah Imam babaturan Imam Syaroni aya mah hayang nanyakeun ieu asal boga masalah deuk nanya kok dijawab langsung deuk nanyakeun boga amal naon jeung boga wiridan naon keur basa hirupna aing mah deuk eta mah ditanyakeun ziarahnya salam Tontowi Imam Tontowi ulah nanyakeun kos kitu babacaan masarua bae Quran nasarua hadis nasarua zikir nasarua shalawat nasarua ikhlaskeun langsung dijawab ikhlaskeun ka Allah ulah aya muatan-muatan naon dibejakeun ku jana siapa baca shalawat pan hayang anu siapa zikir pan hayang anu cek enak geus boro-boro Gusti Allah waliullah ge nyahoeun urang mun nyarita kos kitu jeung papada urang mah percaya sebab ahli sunnah wal jamaah urang mah cinta ka Kangjeng, cinta ka sahabat, cinta ka para aulia Allah, percaya ja aya kitabna, mun ditanyakeun kitabna aya. Tapi kan urang lamun nyaritakeun ka bangsa modernis, ka bangsa Wahabi, ka bangsa Muhammadiyah, Persib. Ya mah teu percayaan kos kitu teh. Teu percayaan kajeun. Urang ulah cangcaya nyana teu percaya, ieu mah urusan kepercayaan. Engke sakedeung deui paeh. Tara kabuka. Sebab naon sebab nyana teu merasakeun lamun nyana dibere rasa mah ku Gusti Allah kan ahli-ahli Allah teh eta ibadah teh lain sakadar dibere perasaan anu indah anu hese dicaritakeunana sebab tama perasaan tuh kos jelema kawin kanu jore nyanana kasep sugih beunghar tapi kawinna kanu jore urang kan dada tanya Masya Allah dia potongan siapa kanu gelis dia tuh loba anu cuma mau kana mah kok ieu kanu jore rupane ora pira rasane bong tah ieu kan perasaan aya perasaan anu teu bisa dicaritakeun ku manehanana jalamun manehanana teu boga perasaan mah atuh awe ieu meuli nu mana ge bisa tapi aya satu perasaan pandangan batin anu luar biasa je lah cara mereka teu bisa kitu sebab urang kawin kanu geulis can pugu bisa ngahudangkeun tahajud tapi pamajikan aing mah jore-jore ge ngahudangkeun kaji biasana kaji tahajud hudang tah mendek tahajud teu penting hudang kajen awakna teu hudang ga asal teu bae hudang sia masuk aju leuwih ieu ngahudangkeun teh ya eta kan nu geulis can puguh ngahudangkeun kos kitu nah aing kataji ku etana masyaallah bisa ngabangkitkeun semangat ibadah ketika aya nu maot tatangga kaji
atuh itu tetangga mah itu ilmu tahlilan tahlil atuh ka ditu tah aing inget ka dinya urusan jore urusan lah sapira di dunia ieu tapi ngabangkitkeun semangatna aing tah nu pake kainget-ingetin ku aing eta haji itu tuh naon masjid itu ka haji encan mere kan ka ditu geus sabaraha duit geus atuh aing mah 20 juta mah isin atuh ka haji ya ka haji mah pun boga ratusan juta tah aing inget ka dinya ngabangkitkeun semangatna tah tah aing nya wajah jeung seleuna mah teu sabaraha tapi eta tah aya pandangan kos kitu eta kan jarang eta pamajikan ditanya nih emang eta sok ngabangkitkeun atuh kula mun teu kitu naon pupur yeuna geulis henteu pana ngajak-ngajak ibadah ka Gusti Allah beuh neng pohara amat neng pohara hatena ieu alhamdulillah tuh bandingkeun jeung Rubaitul Adawiyah mah masih luhuran Rubaiah neng pan gitu amat tah eta kainget-ingetin loba urang boga pamajikan teh lain urusan geulisna lain urusan hebat tapi ieu semangat nyemangatkeun ka ibadah aya anu boga pamajikan geulis majikan we geus bae kitu boro-boro ngajakan ka aing nyanana ge diajak salat we jasa ih sakalida aing geus mere ka masjid 10 juta tita dicokot deui aing isin atuh pamajikan goblok-goblok teuing mun teu dicokot cenah kula balik balik pan ieu babo Masya Allah, tungtung nama turunan mana sih pemajikan aing tuh? Tungtung nama katurunan bae. Tah, iya. Urang mantek deagan pemajikan teh tanu bisa nyemangatkeun ibadah di dunia mah moal kebal. Moal kebal di dunia mah. Masya Allah ngagugulung nafsu mah babari sebenarnya. Dah. Ieu munafik. Munafik berbeda bae. Kanjeng Nabi ngajak berjuang, nya nama cicing. Kanjeng Nabi ngajak keluarkan harta, nya nama ulah. Kanjeng Nabi ngajakan siap berjuang di medan laga kajian page, nya nama ulah. Kanjeng Nabi kajian panas ge, nya nama ngaulah-ulah panas susah. Iyalah munafik. Farihal mukhallafuna bi maq'adihim khilaf Rasulillah wa karihu ayjahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون. Di dieu teh aya lam amr ay lam amr makan marentah li talab. Jadi atuh pihartieunana nurutkeun zahir mafal yadhaku maka kudu seuri eta munafikin qalilan saeutik di dunia wal yabku jeung kudu careuri munafikin teh fil akhirat di akhirat kasiron bari loba mal kaharti komo ka dieuna jazaam bima kanu yaksibun karena balesan pagawean nu kumanehana di usaha jadi atuh kudu careuri kudu sareuri di dunia saeutik bae wal yabku ke kudu careuri kudu sareuri di dunia saeutik kudu cerik di akhirat nu loba dibolak-balikkeun teu kaharti lain gitu asana atuh komo ieu jazaa'an bima kanu. Jadi eta lamun ku urang dibacana teu make ilmu ma'ani moal ka harti make alfiah doang mah kos kitu ngahartikeun zahir lumpatkeun ku urang ka ilmu ma'ani dibere urang aba-aba ku Imam Jalal khobarun an halihim bisighatil amri setik teuing nya merena aba-abana nya datang ka teu kaharti deui pan ku urang geus bae mah ningal sadaqallahul azim bae teu kaharti hese orenganan di dieu teh talab nabi mana khobar mentek tadi khobarun ieu teh bahasa khobar nyaritakeun an halihim tina tingkahna munafikin tetapi make bahasana bisighatil amri make segat amr
geus lamun dilempengkeun mah horeng ieu teh amri bimakna khobar. Oh ieu mah kan sakadar nyaritakeun atuh ulah dibawa amrna. Geus lempengna ngomong mah eta munafikin teh kulantaran di dunia nang tangan bae ka Kangjeng Nabi, pagawean teh nang tangan ka Kangjeng Nabi, selalu kontra bae jeung Kangjeng Nabi. Pagaweanana nyana mah pagawean anu pinarakaeun bae atuh. Engkena ieu munafikin mah engkena dedeh. Lain deui kan. Tadi tah obar kan. Lantaran munafikin mah boga pagawean teh selalu berbeda bae jeung Kangjeng Nabi. Sedengkeun Kangjeng Nabi mah ieu teh ngajakan ka akhirat atuh meureunana nama ngajakan ka neraka dunungan. Geus atuh manehanana mah ajakan ka neraka geus ku Gusti Allah dicaritakeun di dieu make bahasa-bahasa amr. Kulantaran kukuh-kukuhna manehanana bakal ka neraka, maka sanajan hobar make caritaan amr. Geus atuh di dieu teh nyaritakeun tingkah munafik. Horeng munafikeun mah munafikin mah nu tadi seserian teh anjeun serikeun Kangjeng Nabi eta teh fal yadhaku qalila seserianana moal kebel kan kaharti jijah heueuh tangkorakna meureunna hese ieu teh ngahartikeun ieu teh hese ieu jauh bener jauh salah jieu teh bener salah mah ulah teruskeun tuh kiai balik siana. Tah hese ngaji teh kos kieu tah mantep kudu ngaji ilmu ma'ani jang paranti nu kos karari tah mantep santri sia mondok sabar tahun 15 angel amat hese ngaji teh hese mun ngaji babari mah atuh kotoknya bisa magahan aja, embe bisa magahan aja, kebo bisa magahan aja. Kulantaran ngaji hese. Atuh kieu aja kebo mah atuh sia kos kebo maksudnya. Ih hese. Sia teh ngomong dua aing teh goblok. Itu sia teh kos embe berarti. Nu teu pinter teh embe. Oh nu teu pinter mah embe. Heuh, nu pinter mah jelema. Oh, jadi lamun teu pinter embe. Heuh, hadena kudu teu pinter. Embe sia. Siambe. Nah, pas kitu nu batak. Emang kadeleuna jelema ku wali mah kan oh ieu jelema. Oh ieu mah setengah jelema. Oh ieu mah embe. Oh ieu mah monyet. Pan ka dieu cenah kiai. Ya jodohin deui. Dah. Ulah dari parihal mukhallafuna bubungannya nama seserian atuh dijelaskeun di dieu. Ieu teh seserian teh falyabhaku qalila nyaritakeun nu tadi berarti ieu tingkah munafik teh seri bae moal kebal sanajan saumur hirup waktuna manehanana teh 100 tahun misalna aju bubungahan bae seserian lain sajam 2 jam lain sapoe 2 poe lain saminggu 2 minggu tapi na 100 tahun anggap bae kolil bae lantaran dibandingkeun jeung masa akhirat abadal abidin wa amadal amidin tungtungna naon hartina 100 tahun komo tamangan 50 tahun komo ngan 40 tahun falyabhaku qalila seri nyana yang serikeun Kangjeng Nabi moal kebal sok sia seserian ke di akhirat wal yabku katsira engke bakal ceurik sia di akhirat lantaran neuleuh neraka dirasakeun ku sia neraka ngojay sia kakerebekan di neraka wal yabku katsira sia bakal di akhirat ieu teh naon jazaa'an bima kanu yaksibun etalah balasan-balasan kalakuannya na pagaweannya na nuku manehanana dipigawe waktu harita bubungahan seserian sak moal kebal sia seri di alam dunia anu manehanana kamari ngajakan ulah berjuang teh sok sia seserian sesenangan ke wal yabku katsira bakal ngerebek di neraka abadal abidin wa amadal amidin. Nah ieu teh anu geus kieu ngaranna amr bimakna khobar geus atuh berarti majaz. Nah, lamun geus caritaan majaz geus lain deui ka ditu ngaji kolot ngaranna. Ngaji kolot umur kiai atuh ambalaya umur manu kolot itu. Jang naon hartina umur kolot. Ngan sakodo merekpek doang.
Umur mah bisa kolot, tapi pangarti bisa orok. Iya betul kudu kolot teu kudu ngora. Budak keneh tapi hebat kolot berarti pemikiran anak. Mentek dina ilmu tarekat teh lain deuleu kolot jeung budakna. Deuleu kakolotan pemikiran jeung kesiapan anak. Ieu budak keneh tapi hebat. Imam Syafi'i mah norekatna ti masih keneh umur 6 tahun. Imam Ghazali norekat anu awal nama umur 12 tahun. Ya Allah ya Rabb. Imam Sya'roni norekatna ti umur 18 tahun. Budak keneh. Gus Dur budak keneh. Habib Lutfi gamimitian ada tuh kapan ti umur belasan tahun. Iya tuh lain kolot tuh. Ye cenah ulah wakan norekat kurang mau tama pakaian kolot ke geus umur 60 tahun modar sia. Lain urusan kolot jeung budakna. Kolot pemikiran anak. Kolot ge aya pemikiran budak mah malah nu mere torekat ka jeung kumaha. Budak tapi pemikiran anak kolot jeung dewasa bakal. Cenah can ngaji cenah lain urusan ngaji, luar ngaji. Ngaji mah ieu mah luar. Luar sebenarnya. Imam Sya'roni emang kumaha gitu. Imam Sya'roni teh geus jago ngajina geus hebat luar biasa kemudian kabelah dieuna manehanana merenung hayang nikmat ibadah. Gancang caritana mah kapanggih bae lah jeung hiji guru. Kapanggih jeung hiji guru panti tadi jual kitab kabeh. Hah? Cik Sya'roni jual. Nyana ngahuleng bepan ieu kitab paranti magahan ngaji. Mun eueuh kitab deuk kumaha? Paranti mutolaah mun eueuh kitab kumaha? Ngahuleng nyana titah dijual, jual kabeh. Waduh. Siap geus. Dah, siap jual kabeh. Jual bikeunana. Geus eueuh kitab hiji-hiji acan di. Karak dibere sholawat, dibere zikir. Nyana nanya, kunaon emang nu mantap titah dibikeun jeung dijual? Aya mah sia neuleuh deui. Ongkos jelema main gapleh eureun, tapi gaplehna teu luhureun lawang, moal kebel. Engke puyang-puyang itu naon? Oh, gapleh teh. Cokot deui guyana. Ieu lalagan trenan. Tangkorak sia barudak. Mun endeup piceun. Urang macana kuret tadina resep jasa ngagitar lah kuari mah geus bisa digantungkeun, bae dideuleu, encan beneran teh kos kitu. Tobatnya can bener setahun puyang deui pamajikanna balik mulai cokot deui melepas kerinduan. Tah eta piceun biceun beres geus ieu Imam Sya'roni langsung jual beres dang kesimpulan nama jadi bejara tah rasa ya Allah ya teu hayang nyana ngomong sorangan eueuh naonan horenganan eta mah kitab nu ku aing dibaca eueuh naonan ketika geus dibere rasa ku Gusti Allah atuh diberean ilmu ku Gusti Allah neuk naon anu dibutuhkeun bahkan bisa nyeun kitab nu kamari kitab dibutuhkeun teu butuh kuari mah bisa nyeun kitab ai eta Imam Bajuri kalakuan nyeun kitabna emang kumaha gitu nu kurang dibaca sarah takrib teh ya Allah dongengna emang kumaha tadina geus jago ngajina itah ngarang ku guruna tetapi ulah make metode nu naringi aing teu kaarti jaya kumaha ulah make eta mah sia moal manfaat make kahebatan akal sia otak sia make grammar make dahu make maani make bayan moal aya nu maca kitab sia atuh kudu kumaha guru karang ku sia ulah make ilmu eta langsung ka harti geus bere atuh abdi ilmu zikir bere tinggalkeun ilmu eta tinggal teng datanglah ka rasa masya Allah leungit kabeh ilmu nu ieu datanglah ilmu laduni dikarang maksud ngarang kos kitu kene ngan beda keur ieu mah make aturan-aturan eta melalui metode zahir kuari mah make nangti Allah akur kamangpaatan tepi ka kiamat bakal Fathul Muin datang ke kiamat Bajuri datang ke kiamat berbagai kitab nah, Syekh Nawawi datang ke kiamat kuari coba tak karangan ti Misra ambalaya kitab hayang urang maca teh hayang
paling sekali doang ya geus balangkeun kunaon beda kolbu beda tah aya kos kituan ilmu Allah mah lain deh teh bajuri lawes dongeng teh kon di luar eta nah Imam Syaroni kos kitu ini kitab jana Mizan Kubro emang keur ieu ge neut tetapi keur ieu mah make metode wari mah lain nang Allah langsung beda kos karar itulah geus datang ka dinya tah karak jadi jelema ngaranna sebab naon geus teu hayang Imam Syafi'i ngarang al-um opat jelemana ieu Syafi'i nu mana nu asli coba opat itu hiji kitab dikarang ku opatan nyana keneh teu karti atuh moal karti urang mah beuki peda keneh dahar beuteung jeung peda marah pan urang pamajikan ieu peda ka mana peda selain mikiran kita urang mah peda urang balik ngaji lamun mikiran ngaji mah geus teu kudu nanyakeun ka pamajikan katurup saji aya dahar aya eueuh marah ngaranna bloon ulah tah geus urang aya ambil dahar diajar tah urang kos kitu tah eueuh bae geus cicing aya keke pamajikan ka mun kuali telok nanyakeun ngamalkeun ilmu lah kuali waduh jago majikanna mantep nih beda ke pamajikan ge beda ka urang teu marah urang teu naon saaya-aya beda bakal sikap pamajikan ka urang deudeuh jeung nyaahna bakal sebab naon ieu kan hahalang urang tah nu nyieun nyana curiga ka urang nu nyieun nyana henteu sono ka urang hahalang lamun urangna eueuhna naonan bener-bener ka Allah nyana ge sonoeun ka urang nuturkeun ka urang nu tadina mah urang minta dipencetan ge kanyana hese kuari mah nyana mencetan sorangan ka urang teh ngalangket teh tadina urang hayang ge hese kuari mah diporosotkeun paling ge cenah sing ada polisi kan aduh ya Allah ya Rabb dah iya ya falyadhaku qalilan wal yabku katsiran jazaa'an bima kanu yaksibun seperti etalah munafik mudah-mudahan urang kabehan dijauhkeun tina penyakit munafik supaya urang tambah-tambah takwa ka Gusti Allah dimere mantep ibadah ka Gusti Allah jauhkeun penyakit-penyakit batin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in. Ya Allah ya Rabbal alamin, Allahumma hdina siratal mustaqim, Allahumma hdina siratal mustaqim, Allahumma hdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-shalihin wa hasuna ulaika rafiqa, dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi 'alima. Wa shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin.